ibu-ibu urang teraskeun deui nya ayeuna masih sesi 13. Dina langkah 5 nyaeta pelayanan bagi penyandang disabilitas berat di dalam keluarga janten. Di dieu ayeuna urang ngabahas tentang pelayanan atau pengasuhan kanggo disabilitas berat pangintennya Bu. Ibu-ibu di bumina atarapi di keluargana atarapi di tatanggina aya henteu anu penyandang disabilitas berat. Mangga Bu, aya teu? Ibu Lilis aya. Mun gaduh nya. Terasa ade nu gaduh Bu. Oh, Ibu Suryati muhunnya gaduh. Tah, Ibu janten pami urang gaduh disabilitas berat di bumi atau di keluarga oge di tatanggi tah eta teh nya kedah disamikeun hak-hakna teh. Pengasuhanana, pelayananana kedah sami sapertos urang-urang anu normal biasa painten, bahkan kedah lebih kanu gaduh penyandang disabilitas na painten etanya kumargi supados anjeunna teh merasa oh iya berarti saya itu hidup sama seperti orang lain gitunya. Janten teu kengeng aya dibeda-bedakeun hak dan kewajibanna pasti kedah sami sareng urang anu normal biasa paintennya. Ibu eta paintennya kange pelayanan atau napi untuk penyandang disabilitas berat dalam keluarga paintennya. Eta maka tugas pesertanya tadi oge untuk memberikan pelayanan atau pengasuhan agar penyandang disabilitas berat tersebut tetap mendapatkan hak-haknya eta paintennya. Anu salajengna Ibu urang nonton video heula paintennya Bu. Di dieu aya video pangintennya anu judulna teh miris Bu. Di dieu teh anu menyandang disabilitas sangat miris pisan Bu. Anu judulna teh panginten di dieu teh aya bocah tanpa tangan dengan kaki yang hanya menggelinding Bu. Ieu panginten contoh videona mangga Bu tonton heula. Mangga Bu. Ihsan Nawawi 10 tahun. Ihsan Nawawi Bu namina. Wajah tampan ini merupakan penyandang disabilitas. Sejak kecil Ihsan tidak memiliki tangan dan kaki. Dia merupakan putra kelima dari Pasutri Aramin 55 tahun dan Mariatin 48 tahun yang tinggal di Banjarkembang, Desa Cupel, Kecamatan Degarat, Kabupaten Jemberana, Bali. Sejak dilahirkan hingga berusia 3 tahun, tubuh Ihsan sangat mungil. Namun kini ia sudah tumbuh besar dan sudah bisa bergerak agak lincah. Tetapi dia hanya bisa ngesot dan menggelinding-gelindingkan tubuhnya di lantai jika ingin bermain atau hendak mendekati orang tuanya. Lebih miris lagi dengan kehidupan ayahnya yang hanya sebagai pekerja serabutan. Terkadang ayahnya menjadi tukang pijat keliling, sekadar untuk menyambung hidup. Saat dilahirnya, saya sempat syok melihat kondisi fisik anak saya. Tapi kini kami sudah menerima kekurangannya dan kami sangat menyayanginya, ujar Aramin saat ditemui di Jemberana, Bali, Rabu, 26 Agustus 2015. Eta pangintennya Bu, contoh video anu miris nyata aya Nawawi nya putra Pasutri Amin pangintennya eta teh teu gaduh tangan, teu gaduh kaki sehingga pami aktivitas biasa tapi amang teh ukur menggelinding pangintennya eta Bu. Nah ayeuna Ibu sok ku abi dibentuk opat kelompoknya anu tos biasa panginten opat kelompok kangge sesi ieu nyaeta sok ayeuna kertasna ku Ibu tah dibagikeun saurang sakelompok satu lembarnya Bu. Nah eta sok ayeuna ibu-ibu tiap kelompok diskusi Bu, diskusikeun ku masing-masing kelompoknya Bu. Engke terus hasil diskusina diseratkeun Bu. Hasil diskusina diseratkeun kangge soalna apa yang harus dilakukan keluarga terhadap kasus tersebut. Tah pami urang gaduh keluarga sapertos anu name dikisahkeun dina video ieu, Ibu bade kumaha atanapi kedah kumaha pangintennya kitu. Pami urang gaduh murang kali atanapi keluarga anu menyandang disabilitas sapertos Nawawi nu name gitu panginten. Mangga Bu dikerjakeunnya. Sok diobrolkeun, diskusi nya sareng antar kelompok opat kelompoknya mangga panginten ngarobrol, diskusikeun ke diserat Bu, mangga pangintennya eta kangge tugasna pangintennya Bu sok mangga.